Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ngabeakeun kalawan hade usulan dilarapkeunana ngaran BJ Habibie pikeun Bandara Kertajati. Sanajan kitu eta gubernur anu loma disebut Emil teh netelakeun eta ketak teh kudu dipadudugkeun samemehna jeung DPRD Jawa Barat. Usulan dilarapkeunana ngaran BJ Habibie pikeun Bandara Kertajati ngaliwatan petisi online change.org dibagiakeun kalawan HD ku Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Eta gubernur anu loma disebut Emil netelakeun eta usulan teh luyu kana pamikiranana lantaran almarhum Bacharuddin Yusuf Habibie atau BJ Habibie boga rea paninengan tur tarea ngutratkeun sajarah di Jawa Barat. Sanajan kitu tarekah ngarapkeun eta usulan teh butuh proses diantarana gempungan jeung DPRD Jawa Barat. Memang sejalan dengan apa yang juga saya pikirkan, hanya butuh proses aja. Saya kira ide baik ini kita akan follow up, karena dalam pandangan saya juga beliau bertemu cintanya juga di tanah Jawa Barat, kemudian sebelum ke Jerman juga sekolah dari Jawa Barat. Dina nas-nasna tapi kaki wari Bandara Kertajati tacan boga ngaran. Sestuna sawatara ngaran anu diajukeun ku masyarakat nyaeta Dewi Sartika jeung BJ Habibie. Budi Hartati, Bandung TV.